Geus jarangkung mah jangan kudu disaruakeun mah ditek-tek yo. Bah, ka dieu sakedeng bah, ka dieu. Naon ke? Naon? Ke. Ka dieu bah. Kulantaran ieu tangkal enteh tanya geus gede. Panek di pepelakan meureun jadi ngaganggu kana pepelakan. Oh. Tak ieu ukuranana, Oh. tak ieu ragajina. Sok Oh. cekok basing rapihnya. Oh, Urang sok lah. heula yo. Kan tanggung jawab urang lah ieu mah. Ka dieu bah. Naon teh kalah neuteuk di luhur salah. Abah, he. Abah, hei. Hah? Ieu teh kumaha dibere ukuran teh abah teh? Nah kumaha kitu? Lain kumaha kitu eta teh salah. Kan teh dibere ukuran ku urangnya. Oh. Teu kudu make dicetek di dieu, ti dieu. Cira rata ieu tah, ratakeun ka itu. Nah. Ieu mah ngaganggu-ganggu keneh kana pepelakan ti handap. Nah, sia teh kakek keur make ukuran apa ieu teh? Beureun kudu ditek-tek ti dieu, beureun kakek mah nya ti dieu mah beak, beureun sia teh. Heueuh, pan supaya beak abah ieu tah ti dieu ngukurna, tah ti dieu teh tah ditek-tek ti dieu teh ukuran anger kitukeun, tah jadi sarua, tah rapih gitu. Astagfirullahaladzim eta si kakek. Atuh beureun moal rata kakek ditek-tek ti dieu mah hayo beak beureun ieu nana. Sia teh. Pan ieu supaya ngalah ngaganggu kana pepelakan abah, tah ieu teh ditek-tek ti handap, lain ti dieu, ti dieu mah kecil salahna. Cek maneh tadi sing rata ieu teh kakek sia teh. Heueuh, Ayeuna ditek-tek dia beak beureun ieu nana. Ya Allah eta si abah. Ieu teh ukuran bari kieu kan tanya. Tah, dunya. Heuh. Tong ditek-tek ti dieu abah, tong ditek-tek ti luhur ti handap. Keur naon make ukuran atuh kakek ai ditek-tek ti dieu mah sia teh. Ah ai ditek-tek ti handap teu cereng sia mah. Lain Keur naon make ukuran ieu teh? Yo. Apa sia rata beureun sia teh? Tong sok loba protes ka dunungan. Kumaha dunungan cek dunungan beureum, beureum cek dunungan hideung, hideung laksanakeun nu penting abah mah digaji. Ya Allah. Mikalieur jeung si abah mah. Coba itu bakerek di luhur deui naon teh? Aduh aing mah rada bingung oge nya sia teh mah. Coba teuing. Bingung aing aduh aing gawe jeung sia teh mah. Tapi mah make ukuran coba titah ti dieu. Tapi ditek-tek ti dieu. Ari kumaha coba keur naon make ukuran ieu teh atuh mah sia teh kakek mah Oh, teh. pokokna mah. Banget aing teu hati kakek teu hati aing teu hati. Teu hati aing mantau kakek mantau aing sia teh mah. Aduh ampun. Hei aing mah gawe di sia moal sia. Moal aing. Aduh. Ya. Matak mah berak-berak digawe teh. Pan ieu teh ukuran teh supaya pas. Ai ukuran ieu mah heuh kudu aya. Pan di dieu mah tadi tek-tekna ti handap tah kitu tah digesrekna. Pan ieu mah meureun kege runtuh kabeh pan ieu teh supaya lamun ditek-tek di dieu anger pepelakan bakalan ngaganggu. Wuh, boloho-boloho teuing jiga lah gawe direk mah ge rudet teh jeung gawe jeung nu kitu mentah-mentah ge. Penting sia mah. Kan make ukuran atuh sia teh eta teh tek teh. Kapan cek sia yang rata make ditek-tek di handap. Mantok cari mantok ya mah mantok lah. Oh, otakan sia ah. Di papatahan teh atuh abah mah moal bisa-bisa abah. Kumaha ieu teh janji mantog wae. Sok tengetkeun kumaha we supaya bisa lamun digawe di batur moal dicawan. Hitung-hitung urang guru nah hek tengetkeun kahayang teh kana ribut kana mantog wae. Nya kira-kira geus teu butuh masa beuleuteng rek mantog bah kitu sia. Teuing tadi gaji oge rek mantog rek mantog aing mah. Sama teuing tadi gaji oge ku sia. Halo, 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 aduh, aduh, aduh. Oh, nah, saya kakek. Atuh da atuh likan tah. Baju aing rawe. Aduh, apa ini bawa ke sengaja teh? Tah baju tah, rawe tah baju tah. Ah, sia. Astagfirullahaladzim. Ya Kang, sia sakit. Ya teh. Tah baju tah sia tuh jadi ngaplek ke aing tuh jadi baju. Gara-gara sia. Model. Iya, naon maka dia bawa ke segala kali. Rawe kana baju atuh puasa dibebetkeun ku aing ah. Aduh, ampun sia. Pusing aing ah. Eta anu meuli anyar teh kakek. Aduh diteuing tah baju, baju, tah baju urang, tah baju urang, tah tuh tah nanaonan make ngarawekeun jadi bebek kieu tuh. Meuli anyar sia kakek ieu. Awas sia, gantian sia. Gantian sia. Astagfirullahaladzim, itu kakek Allah Akbar. Allah Akbar. Baleng ting buah pe tuh aku kieu. Tah baleng. Aduh, ampun si kakek. Ya tak anyar kakek aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh, aing kakek. Aku kudu meuli deui baru aing aduh. Astagfirullah cak cari ka meuli deui kakek. Bantu kakek aduh. Aduh. Ampun si kakek. Wah, ya. Jadi lunas tah aing geus tuh bebek baju. Nah nahonan rawe kana baju seserian si seserian. Modar HP-na tah, bodoh teuing aing teh hayang nyaho urusan. Baju tah nu urang ge ranyet tah. Balik teuing. Ya kakek, HP aing ini ruksak ya kakek. Aduh, ya mau gantian.